Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa lagi dengan Ki Kampak yang akan terus menghibur dengan stand up komedi Sunda di channel YouTube Mustari Kampak Channel. Harum mewangi sepanjang hari. Pusing, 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 pusing. Ki, naon? Uing keur bingung cenah. Tah, nu bingung sok nyarampeurkeun ka aki. Emang aya naon nepikeun ka bingung? Aranna teh saha? Akang Seno. Uing teh keur bingung, Ki, loba masalah, loba permasalahan. Emang kunaon? Gara-gara kamari ngendong di randa menang saminggu. Ayeuna ditarikan kawin. Kamari teh digerebeg. Astagfirullahaladzim, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalakuan geus kolot nepikeun ka kieu keneh wae. Padahal eta umur geus 48. Yeuh, ayeuna mah kieu we, maneh daek teu dimodalan? Daek, hayu uing mah pasrah nek di mana wae ge cenah. Ieu budak hayang nomer, nomer togel 4 angka, syukur-syukur beunang, teu beunang 3 angka ge kajeun. Dimodalan daek teu? Heuh, sanggup cenah. Mawa samak hees dikompa handapeun tangkaranu anu gede. Disuguhan kopina, ududna, dijamu ku budak, tinggalkeun we nya. Ditinggalkeun. Eta begitu ditinggalkeun teh karek ge jam 10. Naon coba ge? Lulumpatan pontang-panting sasah. Pajar teh cenah aya suara nu ngagerem cenah. Sing horeng mah lain suara nu ngagerem. Puguh mah sieun keung, aing ngomong pasrah geus wani. Dicek we ka tempatna teh. Sing horeng eta daangeun anu meunang meuli 200 ribuan, ciki naon didinya suuk geus beak kabeh, kopi geus beak kabeh, cai setermos beak kabeh, udud beak kabeh. Pantesan kabur, tadi mah anteng soten loba daangeun loba udud. Nya boboroh menang nomor gagal nu aya, pusing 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 nu ngamodalan. Tungtungna naon? Ah, pada ngadagul-dagulkeun teu baleg sia kok pasrah cenah. Pasrah di mana sih mah hayang beranghakan men. Oke, cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.